Kitu wae si Dani teh penyakit teh kok kunaha euy. Lain ari Mang Atek siga saha? Siga kadal. Oh, ari Mang Aa siga saha? Ah, Mang Aa Mang Aa siga PDP, siga naon? Siga papi. Oh, siga papi. Papi. Oh, mainnya Mang Aa siga papi. Kunaon? Eh, kan Mang Aa naros. Mang Atek siga kadal, ari Mang Aa siga naon? Siga kadal. Atuh mah sarua. Abi kudu masih jago heula tuh kunaon. Keheula ieu, Oh, Mang Atek siga mangga, kadal, mangga. ari Mang Aa siga naon? Siga papi. Siga papi. Nah, meni siga papi. Kunaon kamari curugnya bagus euy. Eh, Mang Aa naros. Mang Atek siga kadal, Mang Aes siga naon? Siga paneng. Naon paneng teh? Sawah. Siga sawah. Siga kebo. Wah, tong kitu Mang Atek. Kunaon teh Manya. kasep. Oh, Kunaon kasep. kaos teh deungeunnya. Oh, siap. Ah, kunaon aya kaos teh teu? Oh, aya mah. Terus aya tuh acan. Aya. Mana ayeuna? Aya. Ya, Mang Atek sok. emang hoyong deui. Nya hoyong deui. Nya sok mangga ieu. Di paling mana anak? Hah? Aya. Aya. Mana? Nya sok ieu heula tuh. Kunaon? Lan, Abi teh tuh acan nikah kumaha nya kunaon euy. Nikah kan sakedap deui. Ah, sia kudu aya duit kehet. Eh, duit mah pasti aya tuh dari rezekian. Eta we ka ade. Kan atas Pamajikanna. Kan atas aya calon mah Saha? Neng Yuyun. Oh, Neng Yuyun. Manya gaduh calon kumaha bade ditepangkeun deui sareng nu sanes. Kamari teh abi balik lewat, abi capek pon jauh. Emang kemana? Ke minggu besok weh. Kan Mang Atek teh naros. Nah, Mang Atek teh acan kawin. Su acan loba teuing tahu. Loba teuing tahu makana tong lebih Nya, teuing kunaha teh tuang kumahanya, tahu. Bandung ge cuacana bagus eh. Nah, jadi kanu cuaca Mang Atek. Eh, Kan Mang Atek teh acan kawin wae. Nya. Tah, nya ayeuna kan Mang Atek tos hubungan sareng Neng Yuyun lami. Sok der gitu. Artos Mang teh Atek. kunaha? Aduh, aing mah. Ah. Ah, Kudu berek ajut ku aing. Eh, Mang Atek dari bade nikah mah sadayana oge lalieur atuh Mang Atek perlu Kunaha sih biaya. loba teuing haya kunaha? Nya duit. Ade teh gawena teh kitu nya kunaha nya aduh kalah ngajedok loba teuing rokok ngajedok loba teuing rokok. Nya teu nanaon berarti loba duit. Goblok. Eh, lain goblok, loba duit, loba lintuh. Heeh, loba teuing marmot ngajar-ngajaran lauk. Ceng mah. Kunaha? Ulan Pun ade teh yang ngiring euy. ngiring ka mana? Apa ade ada leupeun jelema. Entong Abi teh kacita yang ngojay. Yang ngojay. Kunaha sih dan teh ku cicing wae gawena kunaon nya kunaha euy. Ya duka atuh gaduh. Amung abi ka ditu nya ayeuna mah sieun mata bensin mah sieun kaadian sieun carekan. Oh, nya ulah tuh. Mata kami teh sakadi teh mata kota jeung Aceh alhamdulillah da abi mah sieunan menta menta bensin kunaha. Nya, ari Mang Atek Tadi ge mah. kompak ku abi kunaha kempes. Payun kunaha. Ari Mang Atek mah sieun dede nyungkeun bensin. Nah, Mang Atek ka Mang Aa nyungkeun atos Oh, atuh. sama duit agak duit cai beak leungit kunaha. Oh. Ah, lain duit sayu wae. Duit cara. Unggal poe oge minta duit ke Mang Aa. Eh, heeh, kunaha teh abi teh atosna seep kunaha. Seep kangge Aya. naon? Loba teuing cara. Ari ku Mang Dede sieun di penta bensin, ari ka Mang Aa kadeun menta. Kaosna kumaha kunaha? Tos aya kaosna. Aya. Bagus teu? Iraha? Sae. Nya tos lami Di mana ayeuna kaosna? di bumi. Oh, alhamdulillah. Gambaran naon? Gambarna Hah? Petruk. Naon Petruk? Perewet kidut. Eh, kunaha si Dani teh kunaon? Ada kalangan jedok wae nya. Nya duh kataroskeun atuh tong ka Mang Aa narosna. Baledog we ku batu. Ulah atuh Mang Atek. Ulah main baledog wae. Emang Mang Atek daek di baledog ku teh kotok kumaha? Kunaon si Dani bujurna teh dibere teh kotok. Eh. Loba teuing cara. Mah nya bujur dibere ti kotok Mang Atek mah. Kunaha teh kumaha? Eta we pulas rarai Mang Atek ku teh kotok. Goblok. Kunaha abi teh yang kaosna yang hiji deui kunaha? Nya engke di pasihan. Engke Sabtu adi bade uwi alhamdulillah. Bade yang jalan-jalan deui tapi yang dipoto. Ah, kunaha teh acuk acuk teh alus si Adi ya, ah, bagus. Nah, atuh sanes di pasihan ku Mang Atek. Hah? Sanes pasihan. Mau dibere. Eh, manya. TikTok ada ge hanteu. Mainnya ka Mang Andi teu masihan. Ade ge hayangeun teu boga kunaha si Ade teh teu boga duit. Oh Teu naha. boga modal. Mainnya di damel teu boga duit. Abi teh kieu pun aa. Amung si Dendi mah jelemana daek, udah kieu daek. Ade mah loba teuing ngejedog. Nah, Minta baju ka abi, eta mah teu boga modal. Si Kan- Dendi mah anak adian karunya, boga watir, amung si Ade mah teu dibere baju teh sok ambek kitu pun aa. Nah ambek. Loba teuing kanjut. Mang Atek ngalonyeng meureun. Heeh, hayangkeun baju teh ge teu boga kaos pun aa. Nya pasihan atuh mah. Teh tong Arayang teuing. Mang Atek mah pedit geuning. Nya. Kumaha mun dipeditan ku batur? Ah bodoh. Oh, jadi kitu nya sifat Mang Atek Celak mah. teh dada kamari teh alhamdulillah ngojay enakeun. Nya. Sehat pun aa, aduh aing mah Oh, alhamdulillah ngojay sehat. enakeun. Tapi naha koclak. Gelo. Henteu ah, saha nu nyebatkeun gelo ah.